tegasna hubungan sareng wahdaniyatna Allah, sifat tunggal atau biasana Allah, walaupun Allah zat nu tunggal nyaeta esa, tapi berhubungan sareng dikersakkeun ku Allah atau makhlukna, baik non anu mungkinul mawzun, anu mungkin ayana, atau anu mungkinul makdum, mungkin eueuhna eta seueur dikajian ting hiji datna nu dikersakkeun ku Allah seueur anu wahdaniyat ti Allah teh sakumaha nu kurang kauninga dina sifat anu wajib akui di Allah eta nomor ka genap wujud kidam maqo muhalafal hawadisi qiyamu binafsi wahdaniyah. Wahdaniyat teh artina hiji na Allah wahdaniyat mungina bahasa dina tijan mah wahdaniyat bidzat au bisifat au bil amal. Wahdaniyat aya wahdaniyat dina dzatna, wahdaniyat dina pirang-pirang sifatna, aya wahdaniyat dina pirang-pirang pagaweanna. Tegasna hiji na Allah dina dzatna, hiji Allah pirang-pirang sifatna, hiji na deui Allah dina pirang-pirang padahalanna. Kajian teh hubungan sareng Allah makhlukna seueur. Padahal Allah mah hiji, sifat Allah hiji sekalipun ngaranna seperti sifat wajib. Ieu mah karinakeun meunang ulama anu wajib dikanyaokeun sifat wajib di Allah teh 20 teh ngaranna we unggul. Adapun isi nama hiji, wujudna hiji, kidamna hiji, baqona hiji, kabeh nepi ka naon teh aliman, basiran, mutakalliman, kabeh hiji. Daya sifat anu dua anu ngarangkep makna wahdaniyat bidzat teh lamun dina bahasa dina tijan mah dikurang nama anu narima kacegah hijina Allah teh narima kacegah tina naon karituna namun mustahilkeun kam muttasil bidzat tegasna teu ayatna ngarangkep ngahiji dina zat Allah. Tegasna hiji na Allah, hiji anu hakiki, lain hiji meunang ngahijikeun dina pirang-pirang juz anu bilangan disebutna kam muttasil bidzat. Anu eta kam muttasil bidzat di Allah mustahil. Di urang mah aya mun urang nyebutkeun hiji urang mah hiji teh ku sabab hiji. Seperti keun misalkeun al-insan wahidun jelema teh hiji sote jelema tapi isi nama panona dua, leungeuna dua, sebilna dua, kalian kirung-kirungna dua, hiji mah kompet sabeula. Jadi hijina di urang mah hijina teh karena hiji. Tadi Allah mah hijina karena hiji teh mustahil. Atawa wahdaniyat bidzat teh mustahilkeun kam munfasil bidzat. Tegasna teu aya zat sejen anu sami sareng Allah. La syarikalah untuk bahasanya wahdahu la syarikalah hiji we unggul Allah la syarikalah teu aya nyarengan teu aya nyekutuan kana kapangeran Allah. Jadi bidzat dikurang aya bi naon dikurang nama dijami sifatil kamaliyah dina pirang-pirang kesempurnaan Allah teu aya zat sejen tegasna teu aya pangeran sejen salian ti Allah eta aya dina resina la ilaha illallah teh anu secara makna sepintas nu paling masyhur paneta la ilaha illallah teh la mawjudan bihaqqin fil wujudi illallah. Daya zat anu wujud kalawan sabenerna artina teu aya nu wujud anu wujudna asli kecuali Allah. Urang sih urang mah wujudna di mana wujudkeun urang mah makhluk disebutna wujud lagi wujud munjra urang mah aridi wujud anu bagi wujud anu palsu aya teh aya karena diayakeun urang mah nyata diayakeun diwujudkeun ku Allah. Allah mewujudna hakiki aya musida anu hakiki teh wujudna teh sanyana teh aya mawujudkeun dina wujud aya wujudna di nafsi wujudna teh kudatna nyalira
Kamu panang deui kaduana mutana wahdaniyah naon bisifat. Artina hijina Allah dina pirang-pirang sifatna. Ieu mah kamustahilkeun sarua teh hiji kam muttasil bisifat, dua kam munfasil bisifat. Tegasna teu aya sifat Allah anu hijina ngarangkap misalkeun di Allah aya qudratna dua, ilmuna dua, iradatna dua mustahil. Kabeh hiji-hiji, qudratna hiji, iradatna hiji sekali iradatna hiji walaupun muridna atau muradna muradatna loba makhluk. Qudratna hiji sekalipun makhluk anu dikersaan dikawasakeun ku Allahna seueur makhlukna. Ilmuna hiji walaupun maklumat nu diketahui ku Allahna banyak. Kabeh hiji-hiji begitu ngaranna kam non mustahil kam muttasil bisifat. Kemudian tina wahdaniyah bisifat namun mustahil keun kamun pasil bisifat. Tegasna teu aya sifat sejen atau dak sejen nu kasifatan jika sifat Allah. Allah dak sejen salian anu kasifatan anu persis sifatna jeung sifat Allah. Mun aya teh ngaranna wungkul, hakikat mah beda. Sepertikeun mun di Allah aya sifat ilmu, artinya ilmu di Allah teh uninya ilmu anu qadim, ilmu anu tiheula nu la yasbiquhu bil jahli, nu teu kapilaan ku bodoh heula. Beda jeung di urang, mun di urang aya ilmu di urang mah lain ilmu nu jiga di Allah. Ilmu na we unggul ngaranna sarua beda, hakikat mah beda karena ilmu makhluk mah hadis, ilmu makhluk mah hawadis anya. Ilmuhu yasbiquhu bil jahli, kabeh jelema sanajan ayeuna ngarti ayeuna nyaho kabeh ge asal mah kapilaan bodoh heula. Allahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'an. Allah ngaluarkeun urang di jero teu minum urang teh kabeh asal mah la ta'lamuna syai'an, teu nyaho naon, teu bisa naon, teu oke naon. Kadieuna keur we mun ayeuna bisa ge, mun ayeuna nanti, mun ayeuna bisa, mun ayeuna boga, mun ayeuna make naon, ayeuna we kadieuna keur. Asalna mah teu nyaho naon, teu bisa naon. Itu makanya. Maka ilmu di urang disebutna ilmu hawadis, ilmu anu anyar. Ilmu di Allah mah ilmu anu qadim, anu tiheula. Eta maksudna teu aya sifat sejen atau sadat sejen kasifatan juga sifatna Allah. Disebutna mustahil kan munfasil bisifat. Hiji deui wahdaniyat bil afal, hijina Allah dina pada melanana tegasna teu aya dak sejen eta mah mustahil dengan hiji nya kam munfasil bisifat, teu aya kam muttasil bisifat, kam munfasil bil afal, teu aya kam muttasil bil afal. Tegasna ngeuweuhkeun sinan dak sejen anu gaduh pada melan jika pada melan Allah. Tidak ada dat yang lain yang punya pekerjaan seperti apa yang dikerjakan oleh Allah. Dalam Allah seperti itu Ar-Raja, Allah yang maha memberikan rezeki, yarzuqu may yasha, Allah memberikan rezeki sesuai dengan apa yang dikehendaki Allah. Dan memberikan yang memberi rezeki untuk la Allah. Rezeki kecuali Allah. Jaya dat sejen, dat sejen anu mampu memberi rezeki kecuali Allah. Hanya Allah yang ukur. Ukuran diisahkan Allah menghirupkan, Allah mengamatkan. Itu disebutnya faklun min af'alillah, satu pada malam dengan pihak-pihak pada Allah. Maka ayat kata ayat sejen terus Allah dat anu mampu menghirupkan, anu mampu mengamatkan. Allah Hayyul Qayyum, Allah Maha Hirup Maha Jumanan Muhyi wa Mumit. Allah menghidupkan, Allah mengamatkan. Eta kamu hasil fil afal mahiji daya kamu hasil fil afal. Maka sifat wahdaniyah ayat Allah teh lamun dimengerti secara namun teh
tadi diperinci ngamustahilkeun kam anu 5 hiji wadaniyah bidat ngamustahilkeun kam mutasil bidat ting kam munfasil sifat 2 nanti wadaniyah biznan berarti hiji wadaniyah bidat ngamustahilkeun kam mutasil bidat ting kam munfasil bidat 2 nanti wadaniyah sifat ngamustahilkeun kam mutasil sifat ting kam munfasil sifat 3 kam nanti wadaniyah fi apal ngamustahilkeun kam munfasil 5 umumiyah disebutkan maka yastahilu umumiyatul khamsi dimustahilkan kam 5 dan ayat itu wa yakunu lil amil bi kulli niyatin thawabun tam anu hubungan di makhluk mah terkadang sok aya ke anu digawe mun teh urang berbuat sesuatu domusoni bi kulli niyatin setiap-tiap niat aya sawabun tamun nyata ganjaran nu sampurna dan kalian kata tadi niatna hiji ke Allah hiji pada kajian teh pada melarang loba niatna hiji ke Allah unggul maka nu paling penting atau nu paling non teh ditekankeun dina niat urusan ibadah teh nyata al-ikhlas artina al-amal li ajlillahi faqat dari ajli ghairi artina migawe sesuatu ibadah teh hanya semata-mata karena Allah daya karena syariat Allah sehingga misaluhu minat ta'at anu eta naon contohna aya hiji jalma anu beramal na tiap-tiap menipu gara-gara niatna bisa menang ganjaran sampurna di antara dia biqiraatil Quran munazatullah ta'ala seperti mun mah boga niat misalkan maca Quran niat teh munajat ka Allah aya fainal qari hakikatna ketika eta jalma maca Quran niat munajat ka Allah maka fainal qari'a sanya jalma maca eta munaji rabbi adalah orang yang bermunajat kepada Tuhannya. Ketika niat mengenang munajat ke Allah maka maca teh seakan-akan munajat. Kitu deui mun teh urang sakeun zikir ka Allah, niatna munajat ka Allah sarua, zikir urang nu zikir teh Allah, munajat rabbi, urang anu berenang munajat ka Allah. Urang sakeun salat isina munajat. Munajat rabbi anu keur munajat ka Allah. Munajat teh keur panteng beribadah ka Allah. Wayati atau nganiatan nanti wayati ya istikhrajal qulubi minal Qur'an atau nganiatan naon kurang mengaluatkeun pirang-pirang ilmu dina Qur'an anu sakira-kira fa innahu kurang ma'danuha ma'dinuha sakira-kira anu Qur'an teh adalah sumberna pirang-pirang ilmu Allah sehingga dina wayana maca Qur'an teh jadi keluar kabeh masih naon kurang nama rincian menghilang-hilang ilmu Allah ketika itu. Sebenarnya ilmu Allah di Al-Quran disebut di Al-Quran benar yang hukum disebut nanti adilatun dalilun min adilati hujjatun min ahujjati syar'iyyah dalilun min adilati syar'iyyah satu dalil atau nabi landasan hukum tina pirang-pirang landasan hukum anu berlaku dina hukum agama adalah kajian Al-Quran. Sukabehna adilat syariat tepan kau dengan kurang opat, kurang ahlu sunnah wal jamaah kajian Al-Quran. Kedua sunnah yang hadis Nabi, ketiluna isma ulama mustahil, kemudian kaopatna kias. Maka hukum anu berlaku di urang teh jauh-jauh ini berdasarkan kata menurut Al-Quran paling tidak ayat hadis menurut hadis semua ulama bisa bermustahil mutlak obat riwayat menjamah ayat kiasna karena selama ayat salah satu dan obat maka bisa berlaku itu hukum tegasnya di hukuman non disebut hukuman sah menurut hukum Allah wayan minah al-mustami'in atalabi niatnya maca Quran teh bukan niat kurang hayang manfaat keur jelema nu ngadenge waktu jelema anu ngadenge keunana
jelema nu narima dengena wasamiin atau jelema dengena ieu dari sakira-kira supaya jelema nu ngadenge kana bacaan Quran teh dimanfaat tegasna halus pangdengena ila dari niati sholeh hasanah atau niat naon wae dina pirang-pirang niat nu halus dikurang mah tujuanna munajat aja teh kali niat teh munajat tunggu bisa sagala tergantung niat mah hiji nyaeta maca Quran pagawean nama tapi wayana maca Quran karena Allah bisa jadi pirang-pirang naon teh niat loba dari urang begitu tadi disebutkeun lamun di makhluk begitu pagawean anu hiji bisa maksud atau nabi bukan tujuan pirang-pirang loba nulis non dibikin di maksudnya isi pagawean maca Quran karena mengajar bisa niat karena ngalor ilmu bisa niat karena non memanfaat supaya manfaat jalan wadegi atau naon we dina pirang-pirang niat soleh urang ngaji gitu ngaji pagawean ngaji hiji tapi wayana ngaji bisa segala-gala ngaji bisa ngalihkeun kabodohan dina waktu niatna ngaji teh yang benar ibadah, niatna ngaji teh yang amal soleh yang benar, niatna ngaji teh yang bersih supaya jadi faktor akhirat. Segala benar pagawean mah hiji, kudu niat benar rupa-rupa benar bahkan sok loba terjadi gitu. Bisa lu punya bukaan ayat dia binakli bimtisari amri rabbi atau seperti mungkin contohna misalkan tadi teh niat anu tina perkara wenang seperti mungkin orang dahar anu niat nada harte imtisal rabbi naon ukuran nama imtisal amri rabbi milu anu nabi nuturkeun kana parentah pangeran tegasna urang dahar teh ajeun teu meunang tapi weunangna eta nuturkeun parentah Allah tegasna ngadahar perkara diweunang sakumaha rohanana biqauli ta'ala ya ayyuhalladzina amanu kulu min thayyibati ma razaqnakum. Soal Allah, jangan aliman kulu min thayyibati ma razaqnakum. Ikalah mereka min thayyibati ma razaqnakum dina pirang-pirang kalusan, nanti pirang-pirang rezeki anu halus razaqnakum anu atau kadaharan halus razaqnakum terus. Artinya Allah merintahkeun ngandahar thayyibati ma razaqnakum. Namun kurang nama halal thayyibat teh asal mana thayyibat mah halus maksudna mah lain sampurna jeung halus tapi halal nu diparentahkeun ku Allah teh neangan rezeki atau ada barang dahar naon bae dahar anu halal maka diatur ku fikih segala rupa dina aya disebutna bab amal dina fikih dina tamri oge aya bab al-bay naon dijual beli aya bab nyewa aya bab dagang aya bab magade aya segala-gala anu berkaitan jeung muamalah pagawe kurang sabab wae kunaon karena eta bisi aya sanggutan widahar urang teu sesuai dengan aturan Allah dikajian tingdahan lamun teu sesuai bisa jadi ma'izah atau tadi nawanan bisa jadi makruh atau bisa jadi subhat. Jadi masalah hubungan di ibadah anu khusus mah dungu bisa terhubung jeung syaratna seperti sholat, puasa, zakat tapi aya nu salian ibadah walaupun lain ibadah aslina tapi ketika niat jeung cara anu bisa jadi ibadah seperti di dahar, usaha atau orang yang dagang naon wae eta ajeun kehidupan dunia tapi ketika cara halus, cara benar, cara sesuai dengan aturan Allah bisa jadi pernilai ibadah. Waskuru naon deui arina watan bihi taqwa watan bihi taqwa ala taatillah atawa niatna dahar teh supaya kuat ibadah ke Allah supaya kuat taat ke Allah urang meh dahar aya jaga taat ke Allah aya jaga supaya bisa taat kalau dahar bisa terus bisa royal ibadah atau nabi watan tasabbur istikhrajul istirahat syukri minka rabbika atau maniatan jadi sabar supaya bisa lebih bersyukur nanti anjir ke pangeran anjir sekurang supaya jadi jelema anu bersyukur ke Allah ngarasakeun nikmat anu dipasihan ku Allah sehingga urang dahar
sehingga Allah subhanahu wa ta'ala kulu birizki rabbikum waskurulah. Oleh Allah dalahan mengenai kalian rezeki rabbikum tina rezeki pangeran kalian. Waskuruli sanggeus kitu bersyukurlah kalian atas apa yang kalian makan alias rezeki eta. Di ulang dahar dari satu supaya ngerasakeun nikmatna rezeki Allah. Enggak begitu geus dahar memang terap alhamdulillah. Kajian tengah aja pada gimana. Kajian tengah yang goreng jengkol ge mantap. Yang goreng bawang gimana perlu daging ayam supaya bisa merasakan gitu. Jadi kalau untuk dahar orang mau merasa nanti mau bisa ngabedakan mana benar gitu nah. Kan kalian orang tadi gitu sesuai dengan aturan artinya tong neangan mengenah hukul tapi mun bisa mah neangan mengenah tapi nu halal. Ulah udah kena hukul bari itu halal. Loba mengenah aya kene nu halal. Ulah neangan mengenah tapi itu halal. Rek urusan apa bae? Rek urusan dahar, rek urusan pegawaian, rek usaha, rek naon bae. Jangan anu ngeunaheun jeung halal. Nah, memang resikonya nu halal teh cenah kuring sok aya paribasa. Wah, boboron cenah halal. Jangan di TSE nu haram lagi. TSE kalau halal tak boleh jelema. Acuh. Artinya teu ya. Nu nyopet wae ge TSE bukan copet berarti. Aya kancanan aku mau tukang dagang. Nu usahana bener. Padahal mah kalau mikirna sia teh nya kadinya ukur padahal nu loba keneh jalan nu halal nu bisa nepikeun kana kageunahan. Daripada nanti kangenan tapi mun dia mah aya hubungan di awewe enak nu halal kawin sih teu main dijual kan ya sih mampu mah bisa buat tilu cuma bisa apa pulang nete itu halal kajian beunah mending ngeunah jeung di imah kajian depak-depak oke beunah tah halal nya beunah nya halal kok hubung tampan itu di imah mah halal pokoknya nu halal pasti lebih beunah daripada jadi ulah kagoda kudu beunah tapi teu pati halal atau teu halal biasa ya nu leuwih halal nu leuwih apik nu bisa mah mun teu bisa sakurang urang mah halal zaman ayeuna mah halal biasa di bisa da hese kemudian halal zahiron wa ma'nan terakhir waskurulah ala hadil bisa ma'adahu min at-ta'at wa mubahat wastasir di salihin maka Allah kurang lalu sedunia saya kira-kira nanti diudahkan dina berusaha bersungguh-sungguh kurang dina hasil kenana tuma inna niyat tatapun kolah hakikat kama ilasil telanan dina setiap amal ayat gitu kan pegawaian hiji pegawaian tapi niatnya macam-macam tapi tadi dia usahakan niatnya halus sehingga ketika ayat keterangan disebutkan sebagian hadis Nabi diharap ya niatul mu'mini khairun min amali artinya niatnya seorang yang beriman kadang-kadang lebih baik daripada amal. Nah, maksudnya bukan berarti dia cukup punya amal nanti artinya ayat amal anu bisa eleh niatna dari sebagian kami amalin ya tasawwaru bi amali dunia yasuru bi husni niyya yasiru amal akhirah bi husni niyya wa qad min amalin ya tasawwaru bi amali akhirah yasiru amal dunia bi su'i niyya kami amalin ke banyak amal perbuatan ya tasawwaru bi amali dunia sekalipun rupanya amal dunia seperti gawe tadi naon yasiru amal tapi jadi amal akhirat jadi ibadah kata di husni niat gerak husni niat sebaliknya wa kami amal ya tasawwaru bi amali akhirah yasiru amal dunia bi su'i niat sebaliknya loba deui amal akhirat tapi jadi akhirat gara-gara goreng niat jadi kalau jadi dunia jadi akhirat jadi nilai akhirat jadi ganjaran tapi jadi nilai dunia kumpul gara-gara goreng niat Admi cuma tema
Contoh kita seperti tadi orang dahar bisa jadi ibadah. Tadi urusan dunia, dahar apa hubungannya betul urusan dunia ya. Bisa jadi halus daharnya bila mana niat daharnya halus. Tegasnya bisa jadi akhirat kriteria karena niatnya daharnya yang supaya kuat ibadah. Halus bagi zaman dunia dagang mau dengan kali mau pokoknya akhirat artinya jalan bagi ibadah di jalan atau usaha jalan ibadah di jalan saya dia datang waktu sholat waktu ngaji lah dua nabi kerja untuk jamaah kagak nih pulau ke sholat acuh gawe untuk sholat waktu ngaji gitu mati balik bujur anggar kalian ting amal dunia dengan niat halus ini mau di akhirat akhirat ini diganggu maksudnya amal dunia di akhirat amal dunia itu membawa akhirat dagangnya bari ibadah wajibnya ketinggalan gitu bari niatnya dipasangkan halus karena jadi akhirat gitu mah di bang dagang kumpul bari meninggalkan kewajiban kaji niatnya karena akhirat mau jadi akhirat aduh sekali lagi tadi aja di dunia ambil niat niatan lupa harus jadi ikhlas karena Allah. Mudah-mudahan kurang kabeh saya kira-kira keilmuan seterusnya jadi tong aya bosenan ngaji mah ngaji kumaha wae ge tuluy butuh kurang sabehana lagi dari ngaji memang ya tapi itu kan lah saling alumni mah tapi bisa jadi kuliungan oleh dia teh lain sawo ngaji tapi itu ngobrol tapi sharing non berkaitan sama kekurangan kurang. Jadi aku ingin itu kurang lawan kurang diberikan kurang ilmu kali kurang amal. Lamun ilmu nama ini cantik amal nama ini. Nu ilmu pasti amal itu kan. Nu kurang main ilmu cantik ilmu cukup kan. Mun ilmu cukup amal nama ini bawa. Nu geus non ilmu loba amalnya sangat cukup tapi ilmu kurang pasti amalnya pasti kurang karena itu mah amal itu pakai ilmu kayak payah malu lagi nanti kayak sabil kayak kumaha beramal ilmu eta untuk ilmu maka butuhna amal karena ilmu kurang butuh ibadah kudu di ilmu saya kira maka di kurang pesantren ngaji misalnya supaya nyaho gitu amal diberikan ilmu supaya bernilai ibadah lebih hebat tadi. Niatnya tadi niat pun pakai ilmu menjadi hebat tadi dia kajian tingkatan cilok namun niatnya harus bisa jadi cilok nanti akhirat. Dari cilok maksudnya dagangnya ada cilok ke akhirat. Dagang di akhirat. Kajian tingkatan macul. Dunia macul teh bisa berakibat paling bantu Amerika 80 atau 100.000 kesan kalian tadi kabur-kabur mungkin sampai jemput itu dikasih kok gitu kan dia kade niat kalau harus macul bisa jadi ibadah nggak beri kita sholat macul kisuk yang menjawab mabadu balik ke yang istirahat dulu lah itu menghadap kumpul beri sholatnya amal di akhirat atau macam kita jadi niat halus itu kemudahan bukan pada kasus dia menjelma terus-terusan ditambahkan yang wujud amalnya. Astagfirullah Rabbal baraya Astagfirullah minal khataya Allah Astagfirullah Rabbal waktu riungan model dia terasa adalah waktu kesempatan kurang berintrospeksi mengenali kesalahan selama ini kurang mungkin bisa jadi imam kurang sorangan kurang ketika jadi dalam pang alimna pang berilmuna pang hebatna pang alusna soalnya amrok yang batur mah butuh kurang teh dia emang
kudu itu ngarasana jelema mukmin anu taat anu berilmu anu beramal kudu ngarasa khairun huwa khairun minni anta khairun minni wa ana aqbahu minka. Dia lebih baik daripadaku dan aku lebih jelek daripada dia. Urang lebih goreng daripada batur, batur lebih halus daripada urang. Tapi urusan akhirat, urusan ibadah, urusan dunia mah kudu aya sangkapeunana. Lain beda maju usahana batur lebih maju lain, tapi batur lebih hebat dina ibadahna. Batur lebih getol, batur mah salat teh cuma hiwati mungkul sunat oge dilakonan. Ari urang batur mah salat teh geus bisa khusyuk. Nah, ari urang bisa can khusyuk. Batur mah salat teh geus bisa hadir hatena. Zikir ka Allah geus bisa pantang ka Allah. Nah, ari urang batur mah geus taat teh bari ninggalkeun maksiat. Urang mah taat Allah maksiat jalan. Ya waktunya introspeksi diri kurang. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Hitung diri anjir masing-masing qabla an tuhasabu, sebelum kalian akan dihitung nanti di hadapan Allah. Kudu ngahisab diri kurang sorangan. Ta'malu yauman wa lailatan. Naon ku anjeun diperbuat urang jeung penting. Aksaru khairan yaksuru khairan aw syarran. Apakah lebih banyak berbuat kebaikan atau sebaliknya lebih loba keneh berbuat keburukan. Yaksuru ta'atan aw maksiatan. Apakah lebih banyak memperbanyak taat atau sebaliknya loba keneh ngelobakeun maksiat. Bahwa ibadah atau berdoa. Astagfirullahaladzim. Kegiatan kurang tiap poe tiap puji di mana diri kurang ayana dirinya tingkatan kemuliaan kurang di sisi Allah. Sehingga Al-Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari rahimahullah ta'ala mengatakan, "Idza aradta an ta'rifa qadrataka ila Allah fanzur madza tara." Saur Imam Ibnu Athaillah dina hikam, lamun anjeun kalau ingin tahu bagaimana kedudukan kalian di sisi Allah, maka lihatlah apa yang kalian perbuat selama ini. Naon awak kurang dipakai naon, anu kurang dipakai naon, leungeun kurang geus dipakai naon. Lamun loba dipakai ibadah, loba dipakai ka Allah, maka kedudukan urang mulia di sisi Allah. Sebaliknya lamun loba dipakai berbalik dina nikmat Allah, berbalik di Allah, maka kedudukan urang di sisi Allah jadi jelema anu rendah, anu hina ka Allah. Alhamdulillah. Inna bukakeun hati anu telas, pintu hati anu penerima karena segala nasihat. Asupkeun segala rupa kemuliaan, keagungan nu mungguh Allah ku Rasulna yang jadi keagungan jadi kemuliaan. Urang hirup teh salilana manggil al-hayatu haqqun wal mautu haqqun. Kullu hayyin mautun, setiap nu hirup pasti bakal maut. Kullu hayyin yamut, setiap nu hirup pasti akan meninggal dunia. Urang sakieu baheula terjadi santri
Temikir segala-gala ayeuna mah kali kana geus jadi alumni, terus jadi bapak, jadi aki, gede kolot beri nama maon. Ya Allah, Tuhan si umrohkan. Itu anjir. Jami orang berikan. Yang anu kainan tetap anu khairan atau syarran dipakai nama untuk kurang selama ini. Yang ayeuna 20, 30, 50 tahun loba dipakai nama muridna. Jeung eta bakal bisa ditanya ke payun Allah. Geus habiskeun naon umur telah digunakan untuk berbuat apa? Ini Allah berikan kepada kita. Bahwa ilmu lagi bakal ditanya, terus diamalkan apa saja. Allah, urang ieu berilmu, nu pernah ngasantren, lamun teu amal diancam ku Allah. Astagfirullah. Mau kana jadi ustaz jadi kiai babari. Diamal gunana menang ancaman Allah. Rabbal baraya astagfirullah. Mangkani tiap gol wala yaman kurang kagak bisa ngomong, jangan bisa berbuat. Para kaulan can lebih kapiulan kakara omongan hukum usahakeun sing ketika pagawean ilmu sing ketika jadi amal nu bodoh mah moal diancam kada teu nyaho tapi urang teu nyaho ancaman leuwih berat daripada teu nyaho. Nu bodoh paling diancam karena teu nyahona karena teu ilmuanana khusus hukum ngati wajib tapi urang mah bisa eueuh eta nu sunat teu laporan dia bakal kurang bae kali itu. Astagfirullah Rabbal Allah. Astagfirullah Allah bisa berubah Allah. Astagfirullah Rabbal baraya. Ilahi tawassalna ilaika ya Rasulullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin bil qulubi amriyati abdani wa musibah bala bencana tereng kemari urang karep melalui rembokasan anu dijauhkeun ku para ulama diturunkeun sabali nyebatkeun 320 ribuan bala musibah dimulai malam reboh kamari jeung saterusna. Allah mudah-mudahan angkat Allah jauhkeun bala wabah bencana musibah ti urang kabeh baik kecil maupun besar berkah ieu riungan berkah istighfar berkah sholawat berkah Nabi Muhammad sadaya sing jantan ibarat tina segala dosa jantan panolak tina segala bala jantan rahmat jantan maghfirah Allah dilunsurkeun ka hati. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin. Paringan kesehatan untuk damai hingga damai paringan umur panjang sehat walafiat. Ya abadani wa nuril absari wa ala alihi wa sahbihi. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladzi kana nabiyyu wa rasulun bi rabbil alamin wa tunanu bi rahmatihi wa salawati wa yazilu man dzikri wa ala alihi wa sahbihi kullu man yunabbihu ala kulli laqati wa
قامت ونفذت عدد كل مرة لك اللهم صل صلاة كاملة وسلم تاما على سيدنا محمد النبي والرحمة والبركة والفوائد وتنال الغيب والصالحين من غير سبيله كل من ذلك لك اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأحوال والآفات وتعطيلنا بها جميع الحاجات وتظهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها إنك على الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تبلغنا عز بيتك الحرام وزيارة قبر نبيك الكريم عليه أفضل الصلاة والتسليم بالعافية واللطف والعفو والسلامة بلوغ المرام اللهم صل وسلم على سيدنا محمد على كل الأنوار والسيدنا الصلاة في أخيرا من طيبة اليزن سيدنا محمد المختار وآله الأطهار الشهير أحيانا تدنا من غير اللهم صل على روح سيد الأرواح ولا جسد بأسر وغير يقول اللهم صل وسلم على فاتحه المغرب والخاتم سبق الناس الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم صلى الله عليه وسلم وقضيها بالذلالين اللهم صل على روح سيد الأرواح ولا جسد بأسر وغير يقول اللهم صل وسلم على كما لا نهاية ولا كماله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيديك التي لا تحركني الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيديك التي لا تحركني الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيديك التي لا تحركني صلى الله على محمد صلى الله على محمد صلى الله على محمد صلى الله على محمد على محمد sallallahu alaihi Muhammad sakadati untuk bulan Maulid bulan junjunan dilahirkan sallallahu alaihi Muhammad sallallahu berbanyak lima salawat lahirna junjunan lahirna segala kemuliaan termasuk diri orang sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad laulahu lam yuzan sayyidun min hadil makhlukat untuk ayat junjunan bulan kabeh mualaya sallallahu alaihi Muhammad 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 laulaka ya Muhammad ma khalaqul aflaq Allah mutaya anjir Muhammad mutaya anjir wala manada magumi langit tiga sina Allah sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad salawat kurang kesyukur kurang ke Allah puji kurang ke junjunan sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad ayam menang syafaatna ayam menang pertolongan dunia kita akhirat sallallahu alaihi Muhammad keuntungan mawali diandal kaliwati sholawat iwati syafaat sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad yang menang syafaat Nabi di dunia akhirat tadi waktu syafaatul maut talqinan itu Nabi sallallahu alaihi Muhammad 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 walaupun kudosa yang dihampura dosana sallallahu alaihi Muhammad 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 selanjutnya Allah kegorengan tapi yang ditutup siap mampu kehalusan sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad kejentik masa lalu kelam hitno goreng panuntungan yang nabi jadi husnul khatimah sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu
dikabul, segala bahaya abdi dikabulkan, doa abdi diangkat, dijabah Gusti. Allah ya Maulana ya Karim. Ilmu abdi manfaatkan, latihan yang bermanfaat, berkahkan umur, berkahkan rezeki abdi, pasihan rezeki anu halal, barokah bermanfaat. Allah ya Maulana ya Karim. Paringan abdi putra putri anu soleh solehah, dan tentu abdi jamin soleh solehah ilmu ilmu amal, dan ahli ilmu ahli amal ahli kesayangan kemuliaan Allahumma ja'alna auladana wa tanamina dan ahli rizqi wa min ahli khair. Allahumma ja'alna auladana wa tanamina dan ahli khair. Allahumma ja'alna auladana wa tanamina min ahli rizqi wa ahli khair. Bihabli minas salihin, habli minas salihin, habli minas salihin. ربنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا بالمسلمين. ربنا زد بنا وعظم حديثنا إلى بسنا ومرها. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وعذاب النار. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه kesehatan khususnya guru abdi sadaya sehat afiat menjaga yuswana dulu keluarga orang sadaya istri caroge mungkin orang tua masih kena ayah berikan kesehatan keafiatan di mana wae hayana dijaga Allah berikan penjagaan sempurna tapi tidak segala bala wabah bencana kasihan abdi kesehatan keafiatan panuntungan abdi baik husnul khatimah. Saya dengan panuntungan biasanya dari iman Islam ingin biasa mengucapkan kalimat thayyibah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah kemudian jaminan surga Allah sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bil qabul al-Fatihah. Alhamdulillah. Ini nasional dari nasional yang mengawali yang sakit dan kebiasaan yang mengakukan bila topik dari Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.